Duh ya Allah, ieu penyakit teh meni teu leungit-leungit Gusti. Aya nu ngabejaan cenah ka dieu cager. Kuat ngantri deui. Can jiga teh bakal aya nu daratang deui ieu mah. Gusti kudu kumaha atuh ieu teh. Teu pira kul cenang dina kelek muriang gitu ya Allah Gusti. Lieur ieu lieur. Geus hampir rek sabulan Gusti. Aduh ya Allah Gusti. Heuri. Kumaha atuh ieu teh Gusti ya Allah. Kuat muriang alhamdulillah. Oci! Allah, Oci tarik karek nyampur ke Eti. Oh, geus teu kudu sumpar sampeur kan kita sudah janji pun di sini pun. Ye, kieu cek pananyaan teh. Neng, kade tong hilap ya kadina tabuh 5, kudu jam 5 ti. Di urang jam 17 pukul. Tong gitu-gitu gua atuh dari squad kieu. Langsung yang gitu teh lah. Terus kumaha ayeuna urang langsung cabut? Pananyaan anu mana teh cing? Anu cek maneh teh kamari. Percis saya buru. Ini lila bisa beurang. Heula atuh da urang teh mawa awak ge beurang. Ngejol atuh piduiteun. Ti luhur teh handap teh wela teh kate kulon. Ye, tuh muriang. Ya Allah Gusti. Hirup hirup hirup. Mana atuh teh dukun can datang-datang wae ieu geus aya 2 jam satengah saparapat sakilo mun can datang-datang wae ieu dukun. Dua dukun ge gering sarua lah lila. Tuh kan, cek Oci naon? Aya wayah kieu mah, da cek manehna ge paneh jam 5 datang teh. Heeh, geus hayu atuh am sok loba ngomong. Eh, aya Oci mah sok bener wae. Lamun misalna ulah amun loba ngomong keneh kaburu-burit. Mun geus kaburu-burit urang teh kan kita hese balik, mantak ulah loba ngomong kudu buru-buru ka dituna. Ye sok ayeuna pikirkeun. Ye sia ngomong wae atuh hayu buru. Assalamualaikum. Abu, Rama Abu, abdi sok dibalik kadinya. Emang eta? Naonna? Dukuna? Ye, teu nyahoeun. Beungeut mah ulah didauleukeun sih teh. Sanajan beungeutna ciga bakiak ya. Kela kela kela. Sanajan beungeutna ciga bakiak. Keketeplekan atuh. Terus salaman, salaman. Punten. Kumaha dibalik kadinya samtangan eta kadinya. Damang. Alhamdulillah. Oh. Calik di mana tuh? Sok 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 calik calik. Ari ieu jelema saha nya bobotoh aing ka dukun. Urang mangpaatkeun nya. Punten ya, Mang. Sok mangga mangga nya. Apa? Deg-degan sih. Sok atuh wae lah. Bade aya naon, Ci? Cik, kamu atuh. Ye, sia heula atuh Eti, ari Oci mah geus dumuk. Ye. Rahasia Oci mah. Hah? Make jeung rahasia-rahasiaan? Yih, apaleun kagak ngobrol sama batin. Ye, tidak ada dusta di antara kita. Ye. Masuk nanya saha? Pasti ingin ku teriak. Amu kan ingin ku teriak gitu. Amu benaros ka saha heula ka Oci apa ka Eti? Eti. Tuh kan? Kan? Kunaon sih ini kudu ka Eti pertama? Beungeutna ragrag. Wah, semuanya emang beungeut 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 Eti teh emang seperti apa? Gawir. Nih, sanes kieu Eti teh bade tumaros nya. Ieu cai kanggo jampe. Bade tumaros perkawis nya tentang ieu teh pasoalan. Jadi soal nama kusabab aya soal. Jadi ye, bener atuh nanya teh nggak usah meni ka ditu ka dieu, ka ditu ka dieu cik atuh da teh sekolah ngartikeun. Sok aya naon cik? Jadi kieu ieu teh teu meunang mawa cai ti imah, geus teu meunang. Oh. Wah mah nya. Wah mah nya. Wah mah nya. Gitu. Aduh. Tapi kamu nggak boleh gitu. Nanti dianya kak ingsrek sama irungnya. Kasihan. Irungnya leungit kan. Ya, kieu. Jadi pasoalanana mah kieu abi teh nya keur gaduh duriat ieu teh. Duriat teu bisa diaya-aya. Anu kitu teh ya geuningan. Jadi kieu gaduh duriat abi teh anu teh keur gede duriat teh. Tapi nanya nu jadi pasoalan teh, jadi pasoalan teh. Eta teh abi teh duriat teh nya kasalaki batur kumaha teh? Ye, aing mah eta mah nu Oci. Ye, berarti pasoalan urang teh sarua-sarua soal. Ih, mu ah eta mah nu Oci. Oci ge nanyakeun eta. Nya geus keun bae atuh kan lalakina mah beda. Heeh, bener bener. Heeh. Kitu carita nama ama ieu teh abi teh hoyong kumaha nya sangkan si salaki batur eta teh kitu meuni pangseng kitu jiga nu hayang modol ingat ka abi teh kitu. Kieu nyi. Eta resep ka salaki batur. Resep ka salaki batur. Kudu loba ngadahar magnet. Kudu loba ngadahar magnet. Magnet. Mohon. Ditereuy. Diteleg. Bulet-bulet. Mohon. Abong rapet. Rap. Ya Allah. Ari Oci kumaha, Oci kumaha? Cenah tadi urang heula maneh mah. Teh maksudna dasar sarua mah eta ngadahakan magnet berarti Oci mah diparud. Hah? Dipais Oci. Jeung magnet mah diparud udah oge. Ya apana mah? Ieu beungeut mbah cepel Oci. Nya atuh tinggal dielapan kitu tah, kitu tah, kitu tah meuni. Kumaha? Terus selain tim magnet kumaha deui? Kudu reuneuh ti heula. Tah eta nu ampuh. Hah? Nya eta nu ampuh. Ai si Oci kudu reuneuh ti heula sarua. Sami sami bah sami. Sami. Ah, meni asa persyaratan teh sababari. Persyaratan teh meni asa nu dipikahayang. Meni hobi atuh eta mah. Atuh eta teh bener tapi bakal bakal eta kitu bakal beunang kitu Ci. Bakal bakal eta. Syaratna kudu reuneuh ti heula. Kudu reuneuh ti heula. Nya geus kitu ai kitu mah abi bade reuneuh ah. Nya sok mangga. Sok atuh Ociheun. Ociheun. Oci mah nya selain ka salaki batur teh Oci mah eta teh pamajikan teh aduh. Kurang. Pamajikan apa tuh? Rangsak lain. Godebag lain. Dense lain. Naon atuh nih? Entong teka-teki atuh. Pamajikan teh geulis. Ha, geulisan saha jeung maneh kitu atuh tanyakeun, bae. Geulis pamajikanana atuh da cina, Bu. Ari ambu kumaha pan Oci teh hayang hayang si Aa eta teh ka Oci teh aduh I love you kitu. Kudu operasi plastik, plastik anu hideung-hideung di pasar 2. Tah, berarti kudu kitu. Kudu naon tadi teh, Mbah? Operasi plastik. Operasi plastik. Ye, Oci mah kan tipikal oge atuh da meuni sabar, solehah. Oci. Sia moal pati-pati solehah atuh ai beuki ka salaki batur mah sia teh. Sing mikir geura oge. Tah ayeuna mah, ayeuna mah, ayeuna mah Pak. Naon syaratanana sok nyalakeun gampang. Siapkeun duit. Duit, duit. Hayam bodas. Hayam bodas, embe bodas, embe bodas, entong bodas. Ke heula, ke heula. Sanyaho Oci mah hayam teh hideung, camani. Nah, ieu mah bodas. Nya berarti geus mandi eta mah hayamna. Borontok hayamna. Kan ari hayam nu hideung mah can mandi. Hayam beunang mung salaki batur. Hayam hayam. Heeh tah syaratna eta. Hayam bodas. Heeh, malam Jumaah beungeut bodasan gigirkeun jeung hayam. Malam Jumaah beungeut bodasan gigirkeun jeung hayam. Kayak naon? Nepi ka isuk teh mau neng penting beungeutna bodasan jeung hayam kudu sarua. Kayak naon coba eti. Make apu. Ah, oh barang make aci sampe. Heeh, bisa lah penting mah bodasnya. Heeh, terus eta syaratna. Tah, jam 2 peuting heueum, na cai koco. Ah, jeung sapi bodas. Ah, syaratna. Eta. Pangreuneuh teh. Nya wios. Ngahaja. Ngahaja eta ngahaja ameh reuneuh. Hayang beunang. Reuneuh na ku sapi. Ngawios. Ari ari mah reuneuh heula ti heula eta kan. Ari duitna sabaraha? Saloba-loba saboga-boga nu di imah. Ayeuna? Ayeuna kantosan. Eti mawa duit teh. Mawa sih saeutik tapi na henteu loba-loba sih ieu ayeuna aya 2 miliar mah nya. Ieu dicandak ieu dina kutang disimpan oge da bisi dicopet batur teh ya. 2 miliar dina kutang mahi eta teh. Oh nya mahi kan eueuh susuan duit hungkul. Teu kenging susu. Naon atuh? Milk. Oh, teko orok. Nya atuh sok atuh lah kitu mah siap. Jadi duitna teh kedah ayeuna. Nyantos atuh ieu. Waalaikumsalam. Kuning nyorong tamu bari ka saya teh. Bade. Kuning seueuran tamu di mana? Abi tebih, Pak. Muhun tah ieu mah komo ti neraka jahanam. Abdi teh bade ka Pak Mursidin. Muhun muhun. Oh, Pak Mursidin kaleresan abdi apanya abdi? Hah? Ayo saha teh? Eh sia saha atuh? Saha? Sia saha? Ya aing mah aing. Ngaku sia. Ngaku. Ah, Bapak leres Pak Mursidin, Pak. Abdi Pak Mursidin. Ari ieu saha, Pak? Ieu tadi tadi nyuhunkeun artos, nyuhunkeun hayam bodas, nyuhunkeun embe bodas. Sahanya ieu nya. Ieu saha maneh? Naon atuh? Maneh saha aing hayang nyaho? Hudang. Ya Allah, jin iprit, Gusti nu agung. Ieu jelema kudu dibere pelajaran ya. Hayu buru orang bawa ka ditu. Pak punten Pak, assalamualaikum, kinapi ka dieu deui Pak. Tuh sopan teh ngaku-ngaku. Hayu. Ngaku-ngaku.